Allahumma Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Pa'ingkulta, faqad raja'al amru kulhu ilal iman, li'anna tarkadhan bi la yumkinu illa bisabri, wa sabru la yumkinu illa bi ma'rifatil khauf, wal khauf la yahsulu illa bil ilmi, wal ilmu la yahsulu illa bi tasdiq bi udmi darari dhunub, wa tasdiqu bi udmi darari dhunub wa tasdiqun tasdiqullahi wa rasulih wa huwal iman. Faka'anna man asarra ala danbi lam yusirra illa li'annahu ghairu mu'min. Pa'inkuota, andai kau bertanya. Jadi pa'inkuota itu ya, ya musannif ngajalankeun kitabna seolah-olah berdebat gitu, salah berdebat, salah bertanya, salah ngamanu bertanya, ya, minta ditanya apa alasannya, soal itu dijawab lagi. Jadi seolah-olah di manu atau di muaradoh itu ada disampaikan alasan yang lain. Painkul tak, apabila engkau bertanya, faqad raja'al amru kullu ilal iman. Kan semuanya ini kembali kepada iman. Iman kan pokoknya. Jadi enggak usah macam-macam, iman aja. Kalau iman kurang ya jelek. Berarti dosa. Kalau iman tinggi ya berarti enggak dosa. Berarti yang perbaiki iman toh aja, enggak usah kemana-mana gitu kan? Enggak usah macam-macam. Ya, gitu. Itu pertanyaannya. Kenapa iman? Kan karena gini. Ya salah bertanya begitu, tapi faktanya enggak begitu nanti. Li'anna tarkadzan bi la yumkinu illa bisabri. Karena enggak dosa itu teu bisa kecuali ku sabar. Wasabru la yumkinu illa bi ma'rifatil khauf. Sabar tidak mungkin kecuali orang ngerti tentang ketakutan. Sieun anu ya. Sieun neraka, sieun hese duit, ya. Sieun teas hate, sieun waktu habis dipakai maksiat, sieun hese deui balik ka Allah, sieun kotor hate, sieun aya ragu, sieun aya kegelapan dina hate, loba kasieun ketika urang kena dosa. Ketika aya kasieun kitu maka urang sobar tina dosa. Itu wal khauf la yahsul bilmi, dan takut itu tidak bisa kecuali ketahu kalau dosa ini efeknya akan gelap hati, akan timbul keraguan, ya. Akan ngahalangan karena ekonomi, ngahalangan karena lancar usaha, ngahalangan karena ketenangan hati. Wal ilmu la yahsul tasbiq biud mil darari dzunub. Ilmu tidak ada, tidak hasil kecuali dengan membenarkan, ya, meyakini besarnya bahaya dosa. Sebab yakin orang. Wa tasbiq biud mil darari dzunub wa tasdiqullah wa rasulih, dan membenarkan kepada besarnya bahaya dosa itu adalah membenarkan Allah dan Rasul. Itu wahwal iman, dan membenarkan kepada Allah dan Rasul itu adalah iman teh. Ya. Fakanna man asara ala dhanbi lam yusirra illa li annahu ghairu mu'min. Seakan-akan orang yang terus-menerus berdosa itu seakan-akan dia enggak beriman. Itu pertanyaan. Nah, cenah? Pertanyaan kuma jawaban Imam Ghazali? Teteh sebut nama Arodoh, teteh teman cek tukang balagoh, cek tukang ya mah debat mana doroh mah. Pak Lam, ya, kenapa tak begini ini? Gini. Anna hada la yakunu lipak dil iman. Siapa nama kia? Nu dosa itu lain eueuh iman lain. Jadi jelema terus-terus dosa teh lain sebab eueuh iman lain. Bal yakunu lidopil iman. Jadi lain tina eueuh iman tetapi tina naon? lemah iman gitu. Jadi imin awe nu kuat pengaceng,
Ari iman mah lemah, dikuat iman. Ya, iman musalam, ya, bener. Jadi jelema dosa teh lain tina eueuh iman, tetapi lemah iman. Secara jelema anu gantung diri nu naon eta lain eueuh iman, tapi lemah imanna. Jadi timbul kena kapasekan. Id kullu mukmin, kenapa? Karena setiap mukmin ini musaddiqum bi annal maksiata sababul bu'di minallahi taala. Kami iman ge, jadi iman ge percaya, membenarkan bahwa maksiat ieu ngajauhkeun ti Allah. Percaya teu? Percaya? Wa sababul iqab bil akhirah, jeung sabab siksa di akhirat. Yakin orang gitu? Yakin bahwa dosa itu sabab naon? Sebab jauh ti Allah, sebab menang siksa di akhirat, bahkan sebab hese duit, sebab liur orang. Masya Allah, sebab wah, masya Allah. Walakin sababuku ini pirdan bi umurun, tetapi sebab-sebab dia itu terlibat kepada dosa itu ada berbagai hal. Ya. Jadi lain masalah iman, tetapi lemah iman. Ari iman mah percaya bahwa kabeh dosa itu sebab siksa di akhirat, sebab jauh ti Gusti Allah. Cuma aya sebab-sebab lain. Terjun karena dosa teh. Hiji mana? Aduha annal iqoba al mauda goibun laisa bihadir. Sebab siksa nage, siksa anu diancam gede lain ayeuna engke. Goib. Goib seteh. Aduh, masalah api neraka nu engke, ari api nyorongat di dapur mah. Ayeuna. Api ngagurudug lising mah ayeuna. Masyaallah. Aduhnya. Wan nafsu jubilat muta'athiratan bil hadir. Ari nafsu ieu ku Allah didamel. Pikeun milih kanu jelas dihareupeun. Eh sakitu ya, sok maneh. Mending moto Innova ya. Anu can puguh mending Mio anu ayeuna. Nah, Mio lah, Mio lah. Puguh nu aya gitu. Katanya pata'atsur habil ma'ud dhaif bil idafah ila ta'atsur habil hadir. Ya, milih ya. Milih kanu dijanjikeun itu lemah ya dibandingkan milih kanu nu aya. Ya kan itu mah janji ieu ya, mah aya. Ya, kumaha geus jelas aya. Jadi tas sebab sasaya sebab gitu. Jadi dosa-dosa teh berarti sieu teh sebab eta mah ancaman doangan. Engke gitu. Cik ah bangke ieu nya. Allah ge teu ganeng gitu nya. Nu ganeng masih beuteung we gitu. Gitu. Ya gitu kan cik urang. Jadi wani dosa. Naudzubillah, summa naudzubillah. Teu nyaho bahwa engke ge bakal jadi ayeuna dina mangsana mah. Halo, halo. Engke teh ayo. Dina masana mah bakal jadi ayeuna. Aduh, ternyata geus ayeuna na ta riweuhna mah. Sugenteng kayaknya bakal terus engke dewe engke. Henteu kayaknya bakal ayeuna dina mangsana mah. Masyaallah. Mudah-mudahan pisan topik hidayah. Asani urang kana milih dosa teh kieu tingali. Lain tina lemah, lain tina eueuh iman, lemah iman. Kita tali annas syahawati albaisat ala dunub ladzatuha najizah. Syahwat anu ngajurungan dosa teh ngeunah nanti ayeuna kontan, ngeunah nanti ayeuna gitu. Mun nipu batur teh mah karasa pake pisang pake ngabaso, menang nipu nanti. Da di udag-udag mah diomongkeun ku batur engke. Diudag-udagna, diomongin ku baturna, leungit darajatna, washahatna engke. Ngan poho, sugante engke teh moal datang. Padahal engke teh bakal jadi ayeuna di lamang sana mah. Allah. Khianat, naudzubillah, subhanallah, naudzubillah.
Wa hiya fil hal akhidatun bil mukhannak. Wa hiya fil hal ari eta sahwate akhidatun bil karasa ku tulang beuheung. Terus akang rudaya mah karasa ku tulang beuheung. Karasa ku tulang beuheung. Bil mukhannak ku tulang beuheung karasa. Ngeunahna teh itu teh sahwat pada ayeuna teh. Masya Allah. Waqad kawiyah dhalik. Was tawala bisababil i'tiad wal ilbi. Kadang-kadang sawatnya kuat. Bisadil i'tiad wal ilbi. Sama kebiasaan. Tuh bisa aing. Tuh judi. Tuh bisa aing. Itu kebiasaan. Bisa aing. Itu nawan masyiat-masyiat itu. Wal adah tobi'ah homisah. Padahal kebiasaan itu tobi'at anu kalimat. Iya, aduh, akang itu bisa ya. Jadi salah satu kunci sukses teh, ya, nyieun adat alus. Ayo, nyieun adat alus. Atau cek bahasa budak ngorama, nyieun karakter positif. Ngan eta adat teh, bager, henteu bisa jadi langsung seketika. Adatnya dijieun tina leutik. Contohnya sare subuh. Sari ke subuh. Gis biasa masa sari subuh. Itu sari teh ese. Dan jadi tobeat sari subuh. Padahal mah asal mah. Sakali. Tamandi sakali. Sakali. Gitu. Itu gis biasa mah ese. Padahal teh. Padahal kan. Biasakan orang teh nyin adatnya elat nu halus. Contoh kaya bisa. Orang ayeuna di mana-mana mangijing awewe teu dibasakeun di pelong tungku sakali tungku tungku itu lamun lele kebiasaan sacamun aya awet teh di sidik-sidik eta mun nyidikeun geus nyaon nini-nini hayang geus geus kana teh da geus naon teh geus kebiasaan teh geus sagala rupa ge kudu dibiasakeun anu alus-alus aya dibiasakeun anu coba orang nyebut lawan biasa cenah teh. Biasa aya masalah ceuk teh. La haula wala quwata illa billah. Ceuk masalah, ceuk aya masalah cenah teh. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun asa, Rabbana tawakkalna ilaik. Eta teh setiap aya masalah bakal kitu we. Subhanallah. Bakal kitu we. Da eta kabiasaan. Talamun urang geus jadi kabiasaan. Nanaon oge. Okay. Bakal mengandung kekuatan. Nu alus ngandung kekuatan alus, nu butut ngandung kekuatan butut. Semua yang sudah jadi karakter itu akan mengandung energi yang besar. Kalau kau berkarakter kebiasaan berkebudayaan anu positif, geus pasti hirup urang teh bakal positif, bakal hebat. Sacara urang lamun geus kabudayaan goreng cenah kieu ya. Contoh urang inget-inget goreng sangka. Kurangnya ke Allah teh ah poe ayeuna mah boga duit, duit di mana tuh? Jelema aing usaha henteu naon teh. Da geus kitu teh kan biasana hate ngomongna. Matakan ah rangar ragu ke Allah teh di mana? Moal mal aya di tu ayeuna mah. Kitu ya rasana teh. Disiahkeun digebahkeun duit nyamperkeun ge. Siah ka ditu, siah kana duit teh kitu. Padahal duit teh geus nyamperkeun. Tinggal di asongan naon? Asongan pare asongan beas langsung nyamperkeun tewak urang teh. Tapi lah kurantaran hate na geus biasa. Ah di mana? Geus nyamperkeun bae teh. Hus, hus di sia-sia urang teh. Sab urang karakterna naon? Karakterna niat gor, sangka go, sangka goreng. Seperti itu. Hati-hati dengan perbuatan kecil. Karena perbuatan kecil itu ketika terus-menerus akan menjadi besar. Kamu ulangi, hati-hati dengan perbuatan kecil karena yang kecil lama-lama akan jadi atau lama-lama akan jadi kebiasaan. Ketika sudah jadi kebiasaan, ia akan menjadi besar. Ulangi, hati-hati dengan hal yang kecil, dengan perbuatan kecil karena itu akan jadi kebiasaan. Ketika sudah jadi akan bertenaga besar. Baik itu baik ataupun buruk. Hati-hati. Bisa orang ngomongin batur. Eh, dah.
Biasa orang ngelus-ngelus batur, maka gitu. Biasa orang ngamaafkan, sakali mah berat ngamaafkan teh di lila terus. Akang ayeuna orang di desa coba anu kuat mak nakolan batu. Nu kuat nakolan batu sagede-gede. Naon? Sagede naon lah. Tong gede teuing lah sagede bedug we. Nu buat mulahan batu dia sabar urang coba ngacung. Nu kuat nakolan batu sagede bedug. Nu resep lah nu bisa gitu sabar urang coba. Teu saurang-urang acan nya. Akang aneh ya teh. Torojo teh urang jonggol anu rapang teh batu nu gede. Cek ku santri pajada mah 5 poe teu beres. Manehna mah isuk-isuk datang jam 11 geus narangkring. Mana deui cenah Kang takolaneun teh cenah. Aduh gaya eta. Santri pajada nu bebelentek teh ya. Ya. Nu jin geus sarieuneun santri pajada mah. Sabaraha poe teu beres-beres. Kurang jauh jam 11 nanyakeun, Kang mana deui cenah takolaneun teh. Akibat naon? Akibat biasa. Lain jago, biasa. Da anger batuna teuas. Nya, kampakna teuas tanagana sarua kitu-kitu keneh. Ngan hiji mah biasa, hiji mah teu biasa. Hati-hati biasa. Biasa itu luar bakal buka kekuatan yang luar biasa. Dan orang-orang hebat itu kasep. Orang-orang yang berkarakter hebat. Dan orang-orang berkarakter hebat itu orang-orang yang tidak membiarkan kebiasaan buruk walaupun kecil. Jadi kebiasaan nameran nu goreng najan bae leutik dihindari. Misal ngome cile hareupeun batur da goreng tinggalkeun. Kan biasa aja matanya handphone ngomong kanyut kia. Teh pugu-pugu kanyut di oprek. Ya. Pan ku kebiasaan ngorong. Pan ngaran kebiasaan orang gelai. Rasok biasa itu terbun batur kumaha. Eh tu sadar begitu. Awasnya hati-hati dengan kebiasaan perbuatan yang kecil. Karena perbuatan kecil itu lama-lama akan jadi kebiasaan. Ketika sudah jadi kebiasaan akan jadi besar. Ketika sudah jadi kebiasaan apapun kok akan jadi seperti itu. Matakan biasakan. Ya wakil. Robbana tawakalna ilaih. Ya Allah enggak mungkin kau membiarkan hambamu yang berkulang kepada engkau. Enggak mungkin kau enggak menjamin. Enggak mungkin kau enggak mengabaikan hambamu. Enggak mungkin kau enggak mencukupi. Tak kudu biasakan ngomong gitu teh hati-hati. Gak mungkin kau gak tahu keperluanku. Gak mungkin kau gak mencukupi. Gak mungkin kau gak membela. Tapi biasakan, hati ngomong gitu, biasakan. Gak mungkin kau gak sayang sama hambamu. Biasakan ngomong gitu, teh. Hati teh biasakan ngomong gitu. Biasa. Gusti, wah mungkin Gusti ngabaikan, gak abdi. Wah mungkin Gusti ngantep. Wah mungkin Gusti tenyukupi. Wah mungkin Gusti tetanggung jawab. Maunya daek nyun, tu daek ngurus, aneh ting. Daek nyun tu gak? Maunya aneh. Wah mungkin bisa tanggung jawab, wah mungkin. Dia ngomong hati dia, supaya kan kabuka hati orang. Terus saja, hati-hati dan perbuatan yang kecil, karena nanti akan jadi kebiasaan. Ketika sudah jadi kebiasaan, itu akan menjadi besar, akan sangat berefek sangat besar. Sok awewe nu biasa ngalawan ka salakina. Ngomong. Gak kebiasaan. Jelema nu biasa muji bae. Biasa nerewelang bae. Awas ya. Jadi udah kalau udah sering kebiasaan harus dilawan dengan kebiasaan lagi. Kayak kurang dijieun deui di awal nu tak ditumbuhkeun deui binih pelawanan jangan bae leutik dipupuk gitu. Ya. Bisa orang biasa nak terdikir, biasakan dikir letik. Ayam karena senal ya wakil, senal ya wakil, ngalengkah ya wakil, biasakan gitu, ngicep ya wakil. Enggak lah, ges kebiasaan punya genah ya wakil, ges ya wakil,
urang salilana, urang ke diurusku Allah. Ku Allah urang mah diantep najan bari sekedap netra. Jika Allah kuntu sam'an wa basoron wa yadan gitu wa lisana. Saya nanti akan menjadi telinganya, saya akan menjadi matanya, saya akan menjadi mulutnya jika Allah gitu. Mun urang geus diurus ku Allah. Kadita. Ya. Awas, berarti atob ate al at al adateh atobiah al humisah. Adateh nyaeta tobiat anu kalimat. Wan nuju anil ajil li khaufil ajil syadidun ala nafsi. Kaluar tinu ayeuna kana sieun nu engke eta teh berat kana nafsu model. Walidzalika qala ta'ala kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah. Kalla bal tuhibbunal ajilah. Anjeun. Kok tuhibbunal ajilah senang nanu ayna bae wa tadharunal akhirah anjeun ngabeikeun anu bakal datang akhirat. Padahal nu ayeuna mah najan bari kontan ge sakeudeung. Ari nu engke mah najan bari engke ge langgeng. Tapi ingat. Engke teh dina saat nama bakal jadi. Itu ilmu nu ku Allah dibikin ka Akang di sana sidik masalah mobil. Ya mah mobil heula we nu kahartinya. Baheula Akang teh teu butuh mobil teh ieu teh. Baheula nya dina mah loba da. Butuh mobil teh. Ngan ieu teh Allah teh geus ngajanjikeun. Teu iraha. Geus cangkeul nya. Ku kabutuhan gitu. Ningali budak, ningali kabutuhan bulak balik ka Cihamerang. Aduh, ya hese yang bulak balik ka Cihamerang. Keperluannya. Hese aya aturan geus di jalan balik deui da mobilna kempes ban anu batur nya. Allahu Akbar. Kumaha ieu teh? Ngan kitu tah. Ieu teh da ari bakal dibere mah ku Allah heiraha we. Nu penting bakal dibere. Ieu teh masalah loba duit teh kumaha ieu teh loba teh. Lah atuh nu penting mah bakal we atuh sabodo iraha we. Eta harita. Sabado ganeng sih, ganeng. Bawa tanya awae. Dia kan hati tak awae berasa desusnya. Hati saya nanya awae nya. Akhirnya sarua kitu baheula mah. Ayeuna teu seteh. Ganeng sih lah. Atau yang penting mah dibere ku Allah. Yang penting mah yakin dibere. Enggak sih gitu. Dimana yakin dibere? Heu pan cek guru. Cek guru mah mungkin bohong guru. Yakin? Enggak sih yakin. Masya Allah. Ini guru hepan guru. Guru. Kan kia guru tersian ya. Mau mungkin guru itu bohong. Mau mungkin. Nah sahabat guru mah bohong. Dia nyaan. Ya sahabat gak bohong lagi guru mah. Nanti Gusti Allah gitu. Jadi disesuaikan frekuensi na guru mah. Sa bohong-bohong lagi. Lebih dekat karena bener. Secara urang mah. Sa bener-bener lagi. Lebih dekat karena bohong gitu. Guru, sabohong-bohongnya lebih dekat yang benar guru mengomong-omong. Sabohong-bohong lagi gitu. Akang balak itu, nafsu gitu. Lah, mesti mau dibere wiraha gitu. Sampai ingat, nanti itu di nasaatnya bakal ayuna. Nasaatnya bakal ayuna gitu. Tawalah tapi kan ketika ingat kalah payah dah. Aduh, dah karasa aku tulang beheng gitu teh. Sakarat teh, maksudnya kasar. Rasa geus kieu aku masih. Akangnya tuh baheula yang baheula sakat soalnya da non bedana engke jeung ayeuna da katingal da engke teh engke ari ku hate mah engke teh ayeuna ceuk nafsu engke teh jauh ari ceuk hate mah engke teh tapi teh katingali sakala teh aduh uy aing euy nu aduh aing euy kituan teh katingali ayeuna. Tata akang teu pati indahna dunia teh eta.
karasa katingali. Agama katingali itu teh. Ya. Engke seteh cek nafsu. Cek basiroh mah. Ayeuna da saup engke teh bakal jadi. Ayeuna saat nama. Sedangkan nu pasti terjadi, heh, kumaha-kumaha ge ayeuna. Ayo, pasti ter. Ya teh. Sarajeng ayeuna da pasti terjadina, da bakal jadi ayeuna. Teteh soak tah, aduh euy. Teteh eueuh diobatna iwati tauhid, iwati robbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibul mutawak. Gusti aku mah tuh abdi nu Gusti. Ku Gusti sakaratkeun nya, heh da nu Gusti. Ku Gusti dihirupkeun da nu Gusti. Ku Gusti dipaehkeun da nu Gusti. Ku Gusti bangkitkeun abdi mah teu aya daya nyangakeun ne Gusti. Ngan kumaha-kumaha abdi teh ulah poho we ti Gusti. Ulah dicabut ridho ka Gusti. Ulah dicabut suka ka Gusti. Ulah dicabut puas ka Gusti. Ulah dicabut iman ka Gusti. Ulah dicabut pasrah ka Gusti. Ulah dicabut milih Gusti. Ulah dicabut nyaksikan keindahan Gusti. Kumaha da geus hirup urang ai dihirup paksa hirup lain menang urang hirupna ge. Paeh ge urang dipaksa. Paeh lain menang urang paehna ge. Taeta kur eta-eta robata teh robbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibul. Coba uji urang ningali sakarat batur sakarat eta teh teu karasa urang berarti hate urangna can lolong ada engke mun engke karasana engke berarti teh lolong sabab cek kaidahna lau asyroko nurul yakin laro aetal akhirata akroba min antara hala ilahi. Lamun yakin geus moncorong anjen bakal ningali nu engke teh leuwih deket tibatan urang ngalengkah akhirat nu engke. Kari teh ngaharuleng gitu teh. Aduh euy. Masa eta sok di obat na iwati nyangakeun Gusti nyangakeun. Heuh kumaha da kahayang Gusti? Nyeri heuh kumaha da kahayang Allah nyeri? Akang geus pernah Akang mah nya. Baheula Akang dibari ku Allah nyeri cangkeng. Lain bohong nyeri cangkeng mah kasepnya. Cek asarna mah si Donat rame ulah ngarasakeun nya. Nyeri soalnya mah karunya nyeri. Nyeri cangkeng nyeri. Akang nya, Gusti, abdi teh kiat. Kumaha jawabanna? Nyaho aing ge teu kuat maneh teh. Gusti hayang cager, heuh dek apal maneh teh hayang cager. Gusti teu sanggup, heuh apal geus sanggup. Ngan anu lain waktu. Nya cager anu waktu rasakeun geus sia waktu. Lebok rasakeun. Tah kitu Gusti Allah teh. Hari geus dina waktu nama teu bisa henteu. Ah Kang mah. Dina waktu nama teu bisa henteu. Nah cenah? Na waktu nama teu bisa. Nah keur teu bisa. Lain teu nyaho aing, sia teu nyeri. Lain teu nyaho sia teu kuat. Lain teu nyaho sia hayang cager. Ngan lain waktuna cager. Waktu nama teh nyeri. Coba lamun urang aya teu ka Allah teu dibere pasrah ka Allah. Teu dibere suka ka Allah. Teu dibere narima ka Allah, teu dibere ridho ka Allah. Rek kumaha urang? Masya Allah. Nauzubillah summa nauzubillah. Eta nya. Saya tingali ku mata teh urang tingali. Seperti itulah kayang Allah, ya. Ayo, ulangi deui tadi hati-hati dengan hal yang kecil karena hal kecil itu lama-lama akan menjadi kebiasaan. Ketika sudah jadi kebiasaan akan menjadi hal yang besar. Kalau sudah menjadi hal yang besar, itulah kamu sebenarnya. Kan orang-orang hebat itu, ya para siddiqin, ya para imam-imam aulia,
para imam-imam toriko, ya, para ulama-ulama akabir, itu kabeh-kabeh ge jelema-jelema anu menghindari semaksimal mungkin sakabeh tingkah goreng, tingkah dohir jeung tingkah batin. Sakabeh nu goreng, ya, rek dohir rek batin dipaksakeun dileungitkeun. Ngan bedana ari ulama jeung ahli, ahli wali itu, lamun ulama lebih fokus na teh dohir heula, lamun ahli batin mah fokus na batin heula. Tapi kabeh, kabeh ge sepakat berusaha ngaleungitkeun sakabeh ka gorengan. Karena ka gorengan itu bertingkat-tingkat. Dipaksa setiap kagorengan dipaksa dileungitkeun, dileungitkeun, dileungitkeun. Carana diantara kumaha? Dengan nganter ku lalawanana anu alus. Cara goplah urang teh biasa poho, dilatih biasa inget saeutik saeutik. Biasa urang poho teu muji ka Allah, dilatih jadi muji saeutik saeutik. Teu balik ka Allah, biasa dilatih bari balik saeutik saeutik. Dilawan terus. Masya Allah, wal adat tobiatun kho khomisah batu sirunal hayatan dunya na'udzubillah summa na'udzubillah waqad abbaro ang syiddatil amri qawlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam huppatil jannatu bil makari wa huppatin naru bisyahawat. Dikelilingi surgaku hal anu dedi pikaresep, dikelilingi narakaku perkara anu dipikaseneng. Faqala salam, innallaha khalaqan nar. Faqala Jibril alaihi salam, idhab pangdur ilaihi. Padahaba panadhar ilaihi. Faqala wa izzatika la yasma'u bi ahadun fayadhuluha. Allah ngadamel neraka. Allah nyeros ka Jibril, Jibril tingali, nah neraka kumaha. Cik Jibril, demi keagungan Gusti, teu aya jelema nu ngadenge kana surga kecuali asup kata surga. Geus kitu kumaha? Pahap-paha bisyahawat. Terus ku Allah dipinuhan eta si kitu nar lain surga nya. Layas muadia dun paya dulu teu aya nu ngadenge kana eta neraka kecuali mung asup kana eta neraka. Geus teh kumaha hapa bisat terus ku Allah dikelilingi eta si neraka teh ku sahawat sumaqala idhab pangdur ilai padahaba panadzur ini namanya imat Jibril ka na neraka ditingali wa izzatik laqad khasyitu alla yabqa ahadun illa dakhala. Gusti ning eueuh jalma kecuali hayang asup ka neraka teh. Naon sabab? Sabab ngeunah neraka teh mimiti mimitina. Ngeunah neraka teh mimitina teh ngeunah. Keur ahli goplah. Masya Allah. Wa khalaqal jannah faqad Jibril alaihi salam idhab bangdur ilai. Allah ada mah neraka surga. Cik Allah Jibril tingali. Tingali. Padahal apa nadara? Tingali ku Jibril faqala wa izzati la yasmu biha ahadun illa dakhala. Gusti eta teu ngadenge jelema kana surga kecuali asup ka eta surga. Fahab fahab fahabil makari. Kalau dipinuhan, dikelilinga, dipager, kuhal nu terbi karesep. Semua kala. Ida pang dilaya. Pada haba pano ilaya. Pakala wa izzatik lakon khositu alla yadhulah ahadu. Gusti ini. Sien uhnu hayangan asup ya. Sabab nantah. Sabab nantah. Sabab surga teh mimitina hente dipikaresep. Tuh, jadi kesimpulan nama berarti ya, pentingna paningali hate. Hate itu ulah dibiasakeun ningali kanu deket tapi ningali kanu jauh. Mata tingali pandangan teh kur dua. Hiji mimiti kadua akhir. Mimiti sebelum ayeuna, kadua akhir setelah ayeuna. Nu ayeuna eukeur tong diteuleu. Tong ditingali. Sok.
Urang bakal ma'rifat urang, bakal kebuka. Baheula urang teh kumaha sakitu. Urang teh baheula teh cimani heg. Baheula teh urang teh ruh heg. Baheula teh urang teh na ilmu Allah heg. Ya. Baheula teh urang teh aya dina sifatna Gusti Allah heg, terserah. Mana bah memehna baheula kumaha? Memeh ayeuna. Atawa tinggal teh engke, engke ya sabada urang ayeuna beres lalakon nincak dina alam luhur taneuh. Engke urang kumaha? Urang di mana? Eta tinggal 52 tunggu ayeuna. Memeh baheula jeung engke kitu. Sab eta paningali itibar jalma-jalma ahli basirah. Cing baheula urang memeh dijieun, bingung mah kulising kira-kira. Hah, kitu eta mah. Kayak kira-kira urang ayeuna ya itu kira-kira sabada ya sabada urang paeh urang bingung urusan matre mah sieun cap balak gara-gara stempel matre ya. Bingung mah kira-kira kitu eta mah tingali teh baheula jeung engke sab eta mau mau diul itibar. Jadi mau tibul mau diul itibar tempat na pandangan teh kur dua hiji awal kedua akhir. Walillahil akhiratu wal ula. Ya, jadi urang hayang urang jejeg ya, jejeg ya, jejeg urang ayeuna dina jalan Allah tinggali ujungna jeung mimitina. Lain ayeuna na lain ayeuna. Ayeuna mah mau duul fitnah ayeuna mah. Tempat dipitnah kecuali geus cager hatena, geus sehat urangna. Ai geus sehat mah moal nyaho. Urang ngahiji jeung para zombie-zombie jeung jeung nu garelo. Sajan bari cek nu gelo kabeh, eh sia gelo beda jeung aing. Cek nu garelo ngan urang apal, jelema teh gelo kabeh. Sabodo we. Malah atoh disebut gelo ku nu gelo. Coba lah mun disebut cager ku nu gelo. Aduh bahaya orangnya. Sian orang sebut cager kuno. Ayah jelemaknya. Dipuji tah. Dipuji. Wah jelemaknya dipuji. Gue sebut curi dipuji. Kuno mah dipuji bagai curi. Hepan aing nyaho nu muji aing tapi jelemak garoblog. Manehna mau muji kecuali akur jeng kahayang manehna jeng sipat manehna. Berarti aing itu sih gamaran manehna. Ada aing curi cina. Masya Allah. Gitu tetetah. Mau masalah campur mau masalah. Ya, secara jelema garelo dan teh urang ngahica asup ka rumah sakit gila. Jadi ke bae urang beda sorangan ya mau masalah. Da urang mau kapan nyaho jelema keur ga? Keur garelo mau masalah. Da jelema garelo iya. Ha itu annasu. Ya annasu kulluhum mauta. Ya. Jelema teh kabeh jelema parae. Ya. Atau cek hadis mah annasu niamun keur malor kabeh. Heh nyalapan nyebas kereknya sabodo we. Kerek teu ditibar ye. Kados teh. Jadi lembut tinggal lima nu awal jeung nu akhir. Kira-kira urang baheula bae dijieun. Urang nyeung cirikan pamajikan mah. Aduh istriku, istriku kitu mah. Anakku ge mah. Oh, aduh warung gua warung. Kitu mah. Moal, kira-kira moal.
zaman di orang alam ruh moal. Atau engke orang geus akhir zaman. Geus akhir zaman geus urang ka akhirat. Kira-kira naon anu kurang dicincirikan? Kira-kira naon anu kahayang? Eta we mah duli tibarna mah. Mun urang geus kadinya cicingna di eta cing deudeu alam, insyaallah urang jadi jelema bener. Di pandangan hate urang lamun teu di awal di akhir. Eta tong diitibar. Itunya, itu ya akan ngomong ya, sanajan beri sadunya milik urang. Entong urang ngarasa kumaha nya. Hayang urang teu kabagiana naon tina ieu dunya, teu ngarasa kumaha nya. Biasa-biasa wae. Biasa-biasa wae. Gitu. Ya penting ya, jadi mau jadi tempat pemikiran saraya. Masya Allah. Wa'i paitan qanus syahwat murhikotan pilhal wa qanul ikob mutaakhiran ilal ma'al sababani dohironi pil istirsal ma'ahusuli aslil iman. Berarti ayak nak syahwat anu kontan ayena jeng siksa anu ngketeh. Eta jadi sabab urang teh kana istirsal ya ngengke ngana istirsal teh ngabebaskeun nafsu urang pikeun wani maksiat ka Gusti, nguculkeun nafsu, nguculkeun syahwat, nguculkeun hate daek nu kang nongong ka Gusti. Nah sabla sabab ari syahwat mah kontan, ari siksa mah dianyu gitu. Eta teh cik ahli gopla. Ari cik ahli batin mah siksa teh kontan. Karasa. Karasanya masya Allah. Palaisa kuluman syariba pi maradi ma'asaji li syiddati adsihi mukaddiban bi aslit tib. Teu setiap jalma nu keur gering wani ngadahar es karena banget haus ya, ngabohongkeun kana teori dokter. Wah, bohong. Cuk saha es berbahaya. Ya itunya henteu teu ngabohongkeun. Wala mukatiban bi anadzalika mudirun pihaki. Teu ngabohongkeun bahwa es itu berbahaya ka manehna henteu. Naon tah? Walakin nasahwata taglibu. Tapi kalidih ku naon tah? Ku syahwat. Aya jelema tah terutama penyakit gula. Geus nyaho kopi jeung gula teh berbahaya tapi ya. Jeung anehna teh ari nu pipaeheun tereh-tereh mah da. Dicarek ku batur teh amek. Dicarek entong-entong diinum teh. Amek teh asa diteung-teungeun. Dasar pemodareun si ama ya. Kan jelas penyakit gula nya. Masya Allah. Ari nyai teh sing jatuh. Hei kuae ari siga nyai mah maneh. Nyai mah da geus ahli sedekah. Geus ahli sedekah mah pan as sedekah tu tanpa ul balas. Sedekah itu ngalolak kana tapi sedekah nu kudu siga nyai. Sakabeh hartana dipake berjuang. Eta mah terserah kumaha ge. Nyai mah pan obat teu diinum, naon teu diinum, dahar teu dipantrang. Gader we, naon we? Ulah dicarek nya. Teu masalah siga nyai mah. Ari mana pelit heuh maneh mah. Itu nya beridan kedua nya gula nages tinggi dihakan segala atau puguh ngajoprak mana mah kartas tu nya payahunu alaihil alam al mungtador maka payahunu mangka ringan kamanehna al alam al mungtador nyeri anu masih engke penting ayeuna we geunah kadita. Itu jadi seperti itu. Jadi jelema itu daek dosa bukan karena ayeuna teu percaya ka Allah tapi karena lemah iman. Wallahu a'lam bishawab. Ieu karena hawa.